Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, gua Teza nih. Di kesempatan malam hari ini gue dapat kesempatan buat apa ya, ngasih gimmick-gimmick sama talent-talent gue yang sekarang tuh mungkin jadi tren banget di selebgram kalian. Nah, gue bakalan nantang mereka. Ada Tita ya, ada Tita Iting, bisa dipanggil Nyi Iting juga. Ada juga Nui Nui Irsan yang agak-agak tembem gemuk gitu ya, dan juga ada Hendy Duit Duit. Sebelum kita lanjut ke video berikutnya, jangan lupa buat kalian semua ya untuk subscribe video ini, terus like, komen, dan share. Oke, yakin kan kalian sudah subscribe ya, udah like, udah komen, dan udah share. Nah, gue bakalan kenalin challenge saat ini nih. Nah, gue punya 6 gelas di sini dan semuanya ada minuman yang sangat enak banget, tapi ada 3 yang jong. Nggak tahu minuman apa ya. Yang jelas kalian bisa lihat warnanya indah banget, tapi nggak tahu rasanya ya. Nanti kita kocok lagi. Jadi per orang punya 2 kesempatan untuk memilih nomor ini, dan di antara mereka yang dapat nomor di antara 1, 2, 3 sampai 6, mereka harus minum dan jangan dibuang, langsung di apa ya itu teh, telan gitu. Seperti itu ya. Nih, gue kenalin minuman satu-satunya dari keenam minuman yang warnanya tuh indah banget tapi nggak tahu rasanya ya. Gue nggak minum deh. Yang ini kopi, tapi kopinya tuh pokoknya. Nah, kalau yang ini jamilah enak ya. Yang ini lumayan. Kalau yang ini kayak orange juice tapi rasanya tuh pedas. Ya, mereka nggak tahu ini apa sebenarnya. Ada lagi nih. Ini juga sama jong banget gitu ya. Pokoknya ngeri banget kalau minum ini. Kalau ini udah pasti ya, enak banget. Nah, mereka bakalan ngambil masing-masing 2 nomor, dan mereka kalau keluar nomor 1 berarti mereka harus minum. Nggak usah lama-lama lagi lah, karena mungkin kalian tuh pengen lihat banget keseruan mereka meminum ini dan memilih nomor ini ya. Kita panggil challenge kita saat ini. Ada Neng Iting. Nah, ini dia nih. Sudah siap? Ah, siap meureun. Salam dulu, salam dulu dong, salam dulu. Halo guys, aduh patepan lagi jeung Neng Iting nu panggelis sagarut nya. Kumaha ieu tos nonton ti tadi? Ah, tos atuh. Tos subscribe. Udah dong. Hebat. Hebat. Yang kedua ada Nui Irsan. Halo. Sudah siap? Siap, siap. Udah siap sih, asa sangkayanya ti nya. Kela, ieu teh kela rek naon ieu loba nu ngajalajar kieu ti. Itu minuman enak banget ini. Jadi gua mau ngasih kesempatan kalian buat memilih 2 nomor, dan yang keluar nomornya kalian harus minum. Oh, entar ini. Bukan, ini minuman. Abi mah ngiringan. Minuman enak. Oh, nggak bisa gitu kalau harus. Asa sieun ti. Kala, kala. Ya. Sia dia tadi aku, itu tinggal. Tenang, tenang. Oh, iya. Oh, Kalian iya. penasaran sama anak ini tengil banget. Kerjanya tuh duit, duit jeung duit weh. Nah, ini duit duit. Dia juga ikutan ya. Anjir. Di tengah dong, ini di tengah. Ini di tengah. Oh, udah, udah. Udah di tengah. Udah. Aku di tengah. Oke. Oh. Iya, ini badak di Gua di gigi. sini ya. Jadi kumaha sih teh? Jadi Kumaha? Banyak permintaan banget nih, pengen katanya pengen nguji keberanian kalian buat ngeminum minuman yang segar ini gitu. Jadi kalian gampang banget, kalian tinggal mau suit kayak mau hompimpa untuk memilih, untuk mengocok nomor ini ya. Ya. Heeh. Kalau misalnya nih kamu Hompimpa. Hompimpa boleh. Hompimpa Jangan ya? ini weh, ini dulu weh. Depan hompimpa Oh, ya. Jangan hompimpa rek mayar rek nyokot eta teh. Bayar lotre sih ya. Yang dapat ini hompimpa dulu ya. Ya. Tapi satu syaratnya, kalau udah diminum jangan sampai dibuang, harus ditelan. Nah, yang mah jadi Satu telan dulu. berapa Ya. Ini harus ditelan. Kalau gitu ya. misalkan zong aya nu zongan berarti Heeh. mun Jadi zong mah berarti diburakeun Kak. Nggak boleh, nggak boleh. Ditelan terus katakan rasanya apa. Ah, Oh. sugan teh katakan cinta. Jadi bisa mututin gitu. Iya, Dah aku tes harus suka. dirasa gitu teh. Oh, dirasa-rasa. Dirasa-rasa. Iya. Sudah nyeri gitu. Asa tuasanya ti. Kaca ya. Oke, Tamu siap. si Andi masih gana mah. Dari nol. Bekinya segala bekinya mana? Teuing, Terus setengah. apa? Sengahnya. Oke, siap. Om Pimpa. Anjir. Yang pertama siapa? Om Pimpa alayum gambreng. Ayo, ayo lah berarti bebasnya nyokot. Ya. Nyokot hiji lah, Ambil nyokot hiji satu. lah. Ah, Oke. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Geus. Geus. Bukan. Nomor berapa itu? Henteu, berarti urangan. Sweet. Oh nya sweet, sweet. Sweet, sekali wet. Anjir. Sweet. Eh. Sweet. Ah, nu ya kalah. Gue yang pilih ya. Batu sama gunting ya kalah nu. Iya, gue yang pilih. Oh iya. Bismillah, bismillah. Dirubah Ayo, sama lu gambreng. teh. Mantong disumputkeun. Oke. Nah, lihat, terbuka. Lihat, lihat. Berarti Oh, orangnya. terbuka. Tong dibuka ka dibuka. Nih guys, tah. Oke. Oke. Ah, ini nomor ayeuna Geus lain Langsung langsung. dibuka. Langsung dibuka, dulu. siap. Berarti engke Langsung ronde dibuka 2 dulu. barunya. Abi nomor 1. Dibuka Derang dulu. derang derang Liatin. derang. 4. Liatin Santai dulu. dulu, liatin Lihat dulu, lihat liatin lihat dulu. aku 1 ya. 1. Oke. Nu 4. 4 4. Aku berapa? 6. 6 6. Enam. Aku 1 amanah. Oke. Siap. Hop hop hop. Kalian santai dulu di belakang, tenang. Berarti angka 6. Oke. Enggak, itu Minum. mah 1. 1 itu, itu, Alas ya. gue, itu gue. 1 ini coba 1. 6. Oh. Oh, itu. Kayaknya ini Kayaknya itu mantap full banget buat Teh Iting ya. Teh, Terima kasih. itu rasanya melon. Iya, jep. Sok. 4. 4. 4. 4. 1. 1 mana, A? Ini 1. Iya, betul. Oke. Salah, berarti tadi Iting. Nomor 1 berarti. Urang. Oke. Teteh lah. Nya, sok. Siap diminum ya. Selamat ya Ting, ari eta naon kala ani warna-warna ningali warna mah nya eta teh siga kela naon nya. Coca-Cola. Tah, eta Coca-Cola. Coca-Cola bisa, jamu oke. Jahe. Jahe bisa Jahe. Itu jahe. anu amisna jamu bener. Amis jangan jamu kan. Jamu-jamu. Nah, Iya, jamu-jamu gulana. gula, Gula. lain gula jahe. Jahe. Jahe meureunna lain maneh lain gula. Musya eta kitu. Nya tah eta. Seger siga nanya Ting nya. 1 2 Selamat ya. Selamat ya, Mina Makti. Naon Ting? Nah, Naon eta? Atau meunang kan teu kaci, teu kaci. Kan teu kaci. kan teu kaci. Nya kudu diteleg. Cicing geus. Naon kitu eta Ting? Naon teh? Batra wali. Naon? Amung ah teleg ah. Teleg ah. Teleg ah, mung teu kaci teleg ah. Teleg ah. Teleg mung. Teleg mung. Ini secara harus diminum ya, diminum. Iya, diminum. Pelan-pelan, pelan-pelan. Pelan-pelan pelan. Sampai urutan. Wah, Cing sabarnya Ting, cing sabar. cing sabarnya. Kuat. Kuat, kuat, kalem. Anjir. Kuat, kuat, kalem. Anjir. Kalem. Anjir. Banget. Banget nah. Asli ya. Berarti, Berarti gue menang ya. Berarti iya teh. Dua kali kamar mandi. Berarti Oh, coba. iya teh warnanya teh ulah katipu warnanya. Nya, nya. Heeh, Hendy Nah, ini bisi juga bisi enak wae. sebenarnya, rasanya enak banget sebenarnya. Cuma Kena. Naon si eta anjing pahit pisan. Berarti Kenapa teh? Mentah berarti kasih ngaca kacing ngasa anu si Iting naon? Oh, boleh, boleh, boleh. Iya, anjing kena utah loba sih dibanding aing. Eh mung gatang ah nya pahit. Pisan, aya. Ini tuh Iya gitu. mau tahu ini siapa? Heeh. Ini tuh kopi long black gitu yang paling pahit banget dan dicampur dengan batra-wali. Pahit teh geus pisan. Geus tah urang mah nya. Oke. Siap. Oke, siap ya. Kan sekarang giliran Heri. Enggak, gua mau tanya dulu nih rasanya gimana? Rasanya gimana? Sepahit kehidupan aing. Anjir. Kala urang jadi asa deg-degan ya tah. Ini mana kala? Wah, Jangan terpancing dengan warnanya juga. Happy Boy sampo. Sampo di gitu aing mah tah. Mun ieu Naon nya tanya ontan, aing ontan. Arik balik ah, berdoa. Entau anjing tuh Bisa, bisa, bisa. Sok, Minumnya, ini ya. minumnya jangan gini ya. Harus Kok juga bieu aing kelihatan kalau bana. banyak gitu ya. Itu lagu lagi. Oke, satu, Ini rasanya gimana lah? dua. Ya sok-sok cik. Kalau enak habisin aja. Anjir, gimana sih ganang gimana Ngeunah ya. Ngeunah naon? Naon? Coca-Cola. Enggak. Pokoknya Coca-Cola beureum Fanta meureun. Anjing. Selamat, Gue. selamat. Berarti yang Ayo, yang selamat gua masih tadi. ini satu ya. Sekarang tinggal Anjir, ieu mah pangpring kieu tingali. Happy Boy Enak eta. ya. Happy Boy. Iya, mas siga Pertama Sunlight. Sabun lain Bisa telur, bisa sabun telur. ekonomi. Beubeuremna ieu endog eh. Oh, beubeuremna ati. Oke, siap, Dul. Kaci saeutik saeutik nya. Nah, Ulah, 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 ulah. ulah. Langsung kalau enak langsung habisin. Tuh, 2 3. Tuh, jangan. Dudu dudu dudu. Duh, duh, duh. Gak boleh nyobain, gak boleh nyobain. Udah, buat nulisan aja. Anjir, ah, itu kada aing kan. Dudu dudu. Duh, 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 duh. Hebat banget guys yang kena eating ya. Ayo sih. Nah, kita ke pinggirin dulu nih udah ya. Eta ge berarti kudu dibeakeun rek jong rek henteu oge iting ih. Emang main tutup. Mana mah geus digugur aja banding pas ku eta. Siap, berarti akhirnya tinggal ronde 2. Ronde 2. Ronde 2. Ronde 2 ini lebih sadis guys ya. Hom pim pa alayu Gambreng. Mana? Aing. Oke, sebelum ini tahan dulu. Nanti Ustaz ngambil, langsung Ustaz ambil, langsung minum ya. Gitu. Iya, satu-satu untuk poin kedua, untuk ronde kedua satu-satu aja dulu. Oh. Siap. Masuk aku. Alas ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma lakasum. Enak ya, ini enak semuanya, nyantai saja. Langsung dibuka ya, Langsung dibuka, liatin ke kamera. 5. 5 kita. Angka 5. 5. Wow. Oh. Lah dia orange. Siga nama ieu mah lain. Siga nama mangga. Mangga. Gedang. Bisa. Gedang, gedang, gedang kan di nu di jus ngannya. Heeh, jus meureun. Lamun lamun henteu ieu cai basreng seblak anjing. Atuh anjing dong berarti atuh. Sok ganto ting Lepi Boy, ting lu. Oke. Ting Mang Dili. Langsung ya, nggak usah dicicipin dulu langsung. Oh my god. Anjing pengar. Kela kela, naon? Naon? Saos sambal. Anjing. Naon? Udah, minum, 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 minum dulu. Anjing gimana? Anjing mana itu? Anjing. Double kill. Maniak. Sampai kan sampai. Geus rine. Geus. Oke. Aku mau aja Berarti iya mah. Aing mah bersenang-senang dahulu, bersakit-sakit kemudian. Aing ke ngeunah ayeuna. Aing mah ngeunah ayeuna. Cing menang jong deui. Mun menang jong deui, ah aing modal eta mah. Apu aing. Modal. Nah, oke guys, dua lagi ya. Mana yang anjing sih? Iting sama yang di duit-duit. 1 2 3. Balik. Balik. 3. Aing. Ah, gue yang kalahnya. Kacang saya euy si nu pahit deui warnana mah. Enggak ini mah manis gue ya. Moal sigana mah nu eta mah ieu meureun. 3. 3 guys. Kita buka ya 3. 3. Oh. Mantap. Iya, mantap. Naonnya? Mantap banget. Kela. Deg-degan ya. Oh, saya 2. Aki anjing. Moal, oli, oli na motor sama. Oli. Kan ini ada ini kan ada Fanta. Tapi dah Coca-Cola. Siapa tahu. Lamun dua nana jong meureun nya. Kayak heula ini mana-mana ribu ah. Oh, oh. Kayak heula. Oke. Berarti bismillahirrahmanirrahim. Heeh. Siap ya. Cang saya sih pahit deui aing mah. Moal eta mah. Jong deui. Naon? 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 Naon itu sih teh? Ay amin. Terus? Eta angse tapi petelengnya. Amis pangset. Kumaha nya? Barinya geuning. Naon? Naon? Itu minyak kelapa sama kecap. Aing mah jong. Cing sabarnya. Jong dua nana ti. Ah itu kehidupan teh asli nana. Biasa apa? Lagi sial gitu. Alah, hiji deui. Mau Pendi? Endi maneh? Berarti ya nu terakhir si Endi. Naon? Doni anjing molto. Lain. Mau asungah Lux cair. Sabun Lux. Oh, udah bener. Sabun cairnya. Makanya ada mau mungkin mah nya ayeuna ieu digerus atawa ieu meureun nu ganola teh naon? Sia ganola naon? Eta wi ganola. Bukan. Wi ganola meureun. Ungu. Nya. Wah. Naon eta? Balik ah. Ini tadi tadi sebelumnya udah dapat jong lu? Belum. Belum ya? Wah. Tuh ayeuna cek ayeuna berarti. Ayeuna. Tapi henteu ketang sok jong teh sabaraha hiji? Tilu. Tilu. Ku aing dua nana. Dua, urang hiji. Tilu anjing si Hendy ieu mah menang. Yang menang. Jalan Hendy. Kala kala ieu aya settingannya. Enggak ada beneran sumpah. Ini Nah, tuh aing jeung si Hendy. Nah aing jong. Siga nama si Hendy, maneh mah disogok abong loba duit. Ya. enggak gini. Tuh. Sogok geus ieu mah. Ngan dicirian. Anjing. Anjing, ieu mah berarti kudu disiksa ieu. Enggak, ini yang buat nomornya Mang Hendy. Eh, nya Nya, aing oge. halus. Kumaha Geus ieu? nu kitu mah geus. Geus weh. Enggeus udah enggeus. Anjing licin. Oke. Terima kasih guys ya. Langsung aja deh dari Iting. Sedikit. Ya, aku ini duit-duit ya. Tuh udah nanya sih ya. Lu. Sedikit agak ya kecewa juga dikarenakan kenapa 2 kali jam. kenapa aku 2 kali jong Seunggah gitu ya. sesuai ukuran keceraian. Naon, naon jijik curhat siapa? Oh, oh, oh. Ya aku rasakanlah pahit jeung hasil menang duit Ya. asin. Ya, jadi tadi ngejongnya dapat yang pertama gimana rasanya? Pahit. Pahit. Jadi Yang gambar kedua? tawali. Nu kadua mah badinyan. Barinya. Naon bari nyanti sih teh? Jadi rasanya teh teu ka dieu geuning nya. Barinya. Anjing anjing. Siap nih, Mama. Konyol. Dihabisin dua-duanya ya. Oke. Si Hendy bener gede milik si eta nya. Oh, gua. Lanjut lagi. Duit naon. Nya. Oke guys. Gitu pokoknya Challenge namanya. kita udah rengse ya. Udah Pokoknya buat beres. kalian, kalian adalah terbaik ter Iya. OTBGT kalian semangat kita ya. Sip. Jangan lupa bantu support terus Iya. channel-channel kami ya dan bantu support terus konten-konten kreatif kami. Jika kalian ada ide, boleh tinggalkan di kolom komentar idenya apa, challenge-nya apa. Ntar kita akan meriung dan mengherongin ya. Iya. Apa itu? Heeh. Ya tuh eta bisi ieu wae mana eta ngilu. Ali, mali, mali, Oh, mali, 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 Sudah teh, sudah teh mana teh sadar. Pokoknya mah sadayana hatur nuhun. Hatur nuhun, ya. Warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Dadah. Dadah.